Oh, sangat lelep. Wah, anjir gede mah euy. Baik. Mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you sadayana? Mister K hadir. Nah, kemarin kan di sini hujan gedenya, euy. Jadi kemarin di sini hujan gede, banjir. Nah, makanya kalau di sini mah kalau hujan gede, banjir pasti tuh banyak yang mancing. Soalnya tuh airnya kan gede tuh naik tuh banyak ikan tuh tinggal ke pawalatak ya laut tinggal itu tuh resep ke mancing. Itu padahal di tengah perkotaan ini tuh. Ini di dekat kereta Wush Jakarta Bandung, Bandung Jakarta. Ya, sini ke sana. Itu nu mancing ngungku tuh tinggal liga duaan. Anu cuma mancing nggak? Ngiringan nak? Ayo. Yes, ngiringan? Ayo. Ngiringan ah. Nah, pokoknya mah kita gasin. Nah, itu euy. Borit orai. Mana? Cek, guru suka. Naon? Borit gurunya. Wih, encan karek kieu teh rek. Lihat tuh teman-teman. Ih. Mantapnya. Ngesetrek deui karek ieu tinggal. Aduh, gas kurang udag pokoknya mah. Nah, coba sebelah sini aja teman-teman. Kita di pinggir aja, di pinggir aja. Tak, weh. Nyangut coy, dimakan coy, nyangut coy. Wih, tuh lihat, iya, terus lep. Iya, dapat John. Mantapnya. Ya tuh, dapat betrik siji maning. Oke. Baru dapat satu euy. Kita gaskeun mudah-mudahan nambah deui barudak. Ah, nyangut deui, hah? Iya, ada. Anjay. Lepas, Cok. Tuh, lihat teman-teman. Udah mulai tuh para bocil tuh darah ratang tuh. Narangkring jadi mah baru dak detik oke tinggal itu. 4 kamar rancing. Udah tuh lumayan nih mah. Mumpung weekend enjoy. Wih, Mang Dojo setrek deui. Euy. Mantap, pindah tempat rezekinya dapat. Ya haha. Nges mantap lah yang pokoknya mah. Mancing di sini mah hiburannya tuh. Tetetet. Nggak usah sakedeung anjay teu ngeunaheun. Tadi itu mah Bang Enan tinggal geus menang deui. Pindah wae ka ditu kitu. Aneh, ari urang dari itu teu menang tinggal. Mang menang deui, Mang. Eta can menang deui wae euy tingali. Mang Dojo pakai nyangut deui cenah. Sok, Mang, beunangkeun, Mang. Wah, bener ku angin eta mah. Allah sangat lelep. Wah, anjir gede mah euy. Bener anjay. Kelas. Kota. Anjay. Kelas. Tah, lauk keting di dia mah ngaranna teh lauk keting. Tah teuing dirinya mah ngaranna lauk naon. Hah, teu bakat. Memang karena mancing mah teu bakat, geus kieu we. Supaya ada yang bisa dibawa ke rumah. Nih, ada harta karun yang orang-orang nggak pernah lihat. Nih, di pinggir-pinggir teh ternyata banyak tutut euy. Wah, geus we ngalat tutut ayeuna mah. Kagok edan bawaeun ka ieu mah da tuh kudu babawaan. Lauk teu meunang tutut dihakankeun. Belawak lah anjir.
Tuh tinggal ikut kak naraplok ya tutut tungkul ya cok. Alah sih. Kot kak loba kieu mang aslina ieu mah. Mang hayang mang. Tuh gede kieu tinggal. Tuh. Mantap sekali. Wih, tingali. Tetangga geus narik teh wae tingali. Kakait ya mah. Wah, eta mah. Dicik euy. Kakait. Alah, euy keren sekali gede kieu euy, kakait tapi gede. Keren, mantap sekali. Mantap. Tuh, tingali ya. Leles. Iya. Deh, lihat teman-teman. Tutut tungkul. Panen tutut. Naraplok kieu. Gampang deh. Tinggali. Kare labu jero. Wih. Ya. Alah tinggal ngait kali mah. Mengait kali. Akhirnya itu keleutik itu Mang Rojo mah gede wae. Baik. Mantap. Iya mah, yang usep, yang galalet. Hah, nggak kerasa euy. Udah mau maghrib tuh. Aya, ieu mager gorengan. Tuh, Mang Rojo nage pulang euy ya, balik we lah. Balik barudak.